Gasnya be ya, woi. Aduh. Biasa tinggal sesendok. Kumaha cenah aing mikiran eta. Mau naon maneh? Mau hewan ternak? Sugan we anakan. Boga duit teh, Ceng? Ye. Nah, mamang nyata duit ka urang teh. Apa geus nyaho kalau pagi dibere duit ku mah urang mah. Ya sugan maneh boga duit nang pamane dulur, Ceng. Mata boga duit teh ya. Kuling ngarabet can aya. Gawe nangan ngomel wae. Barina sandar ka gajina. Ye. Rek teu ngomel kumaha, sia teh. Bisa tengah nang hurian mah jeung hurian kolot unggal poe. Ya, mak. Lobakeun heureuy hirup mah supaya mate awet. Awet kolot. Tah nya si kehen mah. Jeng, ternak mana itu gugurubugan? Hayang ngendahar meureunan. Siga namah, mak. Terus diberi dahar lain tadi, nah ada beken yang wajib dengan anak emang. Rari buat wajib anak emang, diberi para penggulus ya teh. Ayang nang diwajib. Ampun ah anak emang. Emang ternak naon dari mana? Iya mak, sugan wajib jadi susu belerang. Eta sia, buah edan anak emang. Eta para penggulus ya teh. Ayah mak, sekalian ya. Pangmaramkeun manuk emak tuh, nak kurang hejo di dapur. Manuk naon? Bango. Asin mah. Nah, manuk teh usorahan ieu mah geuningan. Eta sia manuk cenah. Wah enak. Mak, eta mah lain manuk bango. Tapi manuk bego. Ngomong mewe apa itu tadi? Digawe atuh mah siga batur aing mah. Lamun mah gawe, nu masak saha, nu ngurus imah saha, mana daek? Lah, mak, gajah ge teh diuruskeun gede. Sarwakeun jeung gajah seteh. Emang daek mana dahar jeung dukut unggal poe? Toke diberi kecap ya ngeunah mak. Ngomel wae cerita tadi pusing lah. Ya mak. Duit 2000 mah moal cukup keur meuli gas jeung bea satu ieu mah. Lah boga duitna geus sakitu mak. Ieu mah boro-boro meuli gas. Biasa saparapat ge moal meunang kudu meuli gas. Omelan mah kumaha gasna? Mae panas. Eta sia. Tumben mana boga duit. Ieu bisi duit palsu we mah. Terpercaya ka budak sorangan ge. Dicek we atuh kumaha bisi palsu mah. Kumaha ngecek ieu, Jeng? Tingali eta duitna aya gambar naon? Aya gambar jelema keur nari piring. Cobanya ayeuna kumaha duitna digesek-gesek kitu tah, tapi kareksek. Terus dikumahakeun. Tingali duitna eta kumaha? Terus tingali eta piringna, beupeus henteu. Henteu, Jeng. Harus keneh. Nah, berarti eta duitna asli. Eta sia. Boh enak aing mah.